Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, wilujeng anjing pamirsa patepang deui sareng simkuring pun Adisa Siti Nur Ajijah dina acara Warta Sunda. Nyuguhkeun rumpining informasi ki Sunda keur balarea. Edisi Senin ping 21 Februari 2021. Pamirsa, salami 5 menit kapayun simkuring baris nyarengan pamirsa dina informasi sabeuneureuun Jawa Barat. Anu munggaran aya warta ti Kota Bandung ngeunaan mangratus imah di Cingesed Kacaahan. Pamirsa, sumangga nyangakeun iber salengkapna. Mangratus imah di Leleweg Cingengsi, Arca Manik, Kota Bandung, Kacaahan Balukar Wilungan Cironggeng limpas ti poe Salasa sore kamari. Tepi ka Rebo isuk-isuk eta caah masih ngeueum sawatara imah warga. Antukna warga teu bisa ka mana-mana dumeh eta jalan diblokir keneh ku panghalang tina kai jeung dreum. Tepi ka poe Rebo isuk-isuk caah masih ngeueum sawatara imah warga. Sanajan kitu, caah mimiti ngorotan tepi ka 30 cm. Satu tas petugas Dinas Bina Marga Kota Bandung nyedot eta cai caah make mesin kompa. Najan caina ngorotan, kagiatan warga di Leleweg Cingengsi, Arca Manik, Kota Bandung masih kateug. Pangna kitu, jalan pikeun ngajungjung paimahan warga masih diblokir tur kakeueum. Sawatara kendaraan ge jalana kapaksa muter tur dipahing ngajalajar ka paimahan nu masih keneh kacaahan. Sawatara warga nu imahna geus teu kakeueum mimiti mersihan imah katut harga bandana. Warga Cingesed Arca Manik Kota Bandung miharep pamarentah sagancangna nyangakeun normalisasi walungan Cironggeng nu kiwari geus deet. Eta caah anu kakeueum imah warga teh dierong tina limpasna walungan Cironggeng. Samalah tanggul walungan Cironggeng ku sirempag 2 kali. Eta caah anu ngeueum mangratus imah warga di Cingesed Arca Manik Kota Bandung teh mimiti mirajang ti poe malem Rebo. Balakur walungan Cironggeng limpas satu tas hujan gede nu narajang ka eta Leleweg. Pamirsa, informasi anu nembe mangrupa informasi pamungkas tina pidangan Warta Sunda danget ieu. Simkuring pun Adisa Siti Nur Ajijah seja abid mundur amit mungkur cag. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurip Sunda.